Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kang, Tawakkaltu ala Allah. Kang Atan, Kang Atan. Naon aya naon? Pak Ustad? Punten tos bade mangkat ieu teh. Nya, aya naon? Ieu punten lah sakedap heula Kang Atan bade diwagel heula waktosna. Aya naon Pak Ustad? Ngan, aya peryogi sakedap we Kang Atan. Punten pisan ya. Terus bade mangkat pisan ka pondok. Nya bade Oh. pan bade ngajajapkeun eta, bade ngantiran teh urang kali. Aya naon ieu teh asa? Ieu. Punten heula Kang Atan ieu diwagel Nya heula. wios teh naon wios. Satu di dewe lah ngobrolna aya naon ieu. Oh Sok di dewe, mun di dewe sok di dewe. Allahu Kang Akbar. Atan, Hampura punten, ieu. Ieu kalalotor ya Pak Ustad. Aduh. Biasa Kang Atan tuh. Mohon wios. Tidak sakedap. Punten ya. Aduh, Gusti Allahu Rabbi. Asa yeuh Gusti Nu Agung. Kang Atan punten ya Nya ku abi wios diwagel waktosna Kang Atan. wios teu naon wios. Asa teu raraoseun salerosna mah Kang Atan ieu teh. Ieu asa reuwas naon aya naon. Yeuh ku aing. Ayeuna ieu kudu diukur ieu. Samemeh ieu dipasrahkeun ka si Ustad, kudu diukur heula ku aing. Ya Allah. Robi. Ieu Ting kayak Iya, Kang Atan. Abdi teh mangih kareuwas Pak Ustad teh Kang Atan. leuwasna kumaha Pak Ustad? Tadi teh wis ti kebon teh Kang Atan abdi teh pernah sareng Pak Haji Mayung. Malehan mah abdi teh kot digusur ku Pak Haji teh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, astagfirullahaladzim. Dasar gablek adi, waloho belegug. Otakna di mananya? Kang Atan, Digusur ka mana? digusur kan sunyi tempatna teh. Naon? Naon nya Kang Haji? Aya naon Kang Haji Mayung eta? Ieu wates di dieu, ieu teh jadi wates teh di dieu. Apaan baheula ge nepi ka dieu rapat ta jeung bagian aing. Nya saurna mah Kang Atan perkawis masalah tanah nu eta teh nu ku Kang Atan diwakafkeun ka abdi. Nya terus? Nya eta teh saurna teh anu Pak Haji Mayung Kang Atan. Nepi ka dibikeun pake jalan tanah ku adi aing. Astagfirullah. Emang bener belegug gablek adi. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim ke. Kang Haji Mayung nah. Bisa nyebutkeun tanah nu manehna. Teu bisa ayeuna mah. Lamun ieu geus tanah ku Haji Mayung, moal bisa ieu dipake jalan. Ditutup ku aing. Da baheula ge rapat baheula di dieu teh. Rapat jeung wates nu aing di ditu. Abdi teh duikeun di seuseulan teh Kang Atan ku ajeunna teh. Yeuh Pak Ustad kieu yeuh. Abi ngawakafkeun eta tanah kanggo pondok pasantren anu dipingpin ku Pak Ustad sanes tanah Pak Haji Mayung. Eta teh mutlak warisan abi ti sepuh abi. Dicirian ku aing ayeuna. Atan sia geus sok-sokan belagu hirup teh. Moke jeung mere jalan sagala rupa. No, teu bisa. Tina ieu ka dieu atuh sabaraha meter mun ngaclok ogen. Anjir, matak nyeri. Tapi nemeh teh Kang Atan kalah nyeusulan ke Pak Haji Mayung teh. Malihan mah saurna teh. Pokona mah saur abi oge ngajelaskeunana Kang Atan, da anjeunna teh kot bari amek-amekan kitu ka abi teh. Mal bisa sia Atan. Cirian ku aing ayeuna mah diwates ku aing nepi ka ditu sia. Bari kot kikituan abi teh Kang Atan sih. Nya naon deui wae ieu Kang Haji, Allahu Akbar, Bu Robi. Kang Pak Ustad upami dicarioskeun Haji Mayung eta Kang Haji Mayung dara ka abi eta teh. Pan baheula ge di dieu tah. Tangkal takokak baheula di dieu. Ayeuna ku aing di dieu wates baheula. Ayeuna mah kejong dibikeun ka jalan. Moal bisa si Atan. Bareto hayang panglegana buka waris teh. Ayeuna geus ngaku deui eta tanah bagian maneh. Astagfirullahaladzim ya Allah. Abah. Udah kumaha ieu abi yang mayunanana Kang Haji Mayung Gusti ya Allah Robi. Malihan mah Kang Atan surna. Kang Atan mah cenah budak kamari. Sagala we pokona mah ngajejelek ka Kang Atan teh. Abi teh da ngaraos-raos geuning Kang Atan matak abi saengalna ngajebut ka di ka Kang Atan teh. Kurang ajar gablek adi boloho make jeung disumangkeun ka jalan tanah. Ieu teh pangwaris ya teh. Belegug. Jadi nyebutna teh kumaha cing Pak Ustad anu ieu anu leres. Nyebatna teh kumaha? Jadi si eta tanah teh cenah anu Pak Haji Mayung salerosna teh. Sanes nu Kang Atan. Ku aing. Kalian sia ku aing. Yeuh Kang Ustad abi upami abi kedah susumpahan ya Allah ya Robbi. Teh saya lah abi kedah susumpahan. Kan eta teh kieu Kang Ustad. Pak Ustad, eta tanah anu
ieu nyata ieu bagian nu abi kapali Nuhun. dieu nu anjeunna sawates kahalangan jalan teh nu ka dieuna nu Kang Haji Mhm. Mayung eta teh sami malah Mhm. ieu Pak Ustad ieu kan tanah abi Mhm. sami 80 bata sewang ieu Mhm. 80 bata nu abi ieu 80 bata bahkan ieu Pak Ustad pami dicarikeun nu ka dieuna mah tah anu bagian di dieu tah cenah baheula waktu ieu emak cenah jeung abah nginjem duit ka Kang Haji Mayung cenah keur Mhm. usaha Mhm. dicokot cenah borahna teh Mhm. taneuh eta lanceuk sia mah moal bisa kikituan wah Tah eta oge saurna teh kitu Kang Atan ka Pak Ustad teh na teh. astagfirullah deui wae kitu Nuhun. la Eta ge ilaha saurna teh illallah naon mayar sametan saurna teh nu sepuh Kang Haji. Eta saur abi Ya oge. Allahu Rabbi ya Allahu Rabbi naha eta adat Kang Haji Mayung teu Mhm. robah-robah hayo we ngaku-ngaku bari jeung kan ku abi dikieukeun ku abi teh dikieukeun Kang Haji anu itu tuh anu tanah anu direbut deui anu ti Nuhun. payun ku abi dikieukeun oge euy lagenda cicing heula di dieu lagenda Haji riweuh ye lagenda cicing heula di dieu nya kada ye bisi lamun aya ucing lagenda lumpat Kang Haji upami teh mah nya emak jeung abah baheula pernah nginjem duit ka Kang Haji kunaon henteu nuju aya emak jeung abah henteu Hah? nyarios kalem lagenda iya ku aing si Ahtan La ilaha illallah. Itu Haji Mayung. Naon eta jalan nepi ka diukur ukur kitu. Ai. abah oge jeung mah teh ngomongkeun Pak Ustad yen tanah eta teh geus dibelilah ku Haji Mayung Nuhun. Kang Haji Mayung teu nyarioskeun mah jeung abah oge da Kang Ustad Pak Ustad ieu moal mungkin sepuh abi kudu ngadukeun anak Pan eta teh nu mangatan lin. Eta jalan nepi ka ditutup kitu. La ilaha illallah bener ku sarakahna eta jelema. Haji astagfirullahaladzim. Tidak Pak Ustad ge Kang Atan percanten ka Kang Atan mah ngan cuman tah aya aduh kieuna asurna teh. Nya si eta tanah teh entos moal dipasihkeun we cenah ka ngabangun pasantren teh. Mata abi saengalna astagfirullah ngadongkapan Kang Atan oge. Astagfirullahaladzim, eta kalakuan Gusti Allah. Make jeung wah bisa sih. Atas make jeung hayang. Aduh, tah di dieu teh baheula teh kadongdong. Nah, ayeuna make jeung dipindah ke kaja jauh ti ditu ka dieu atuh sia teh atan. Deuleu ku aing. Sia. Ira ku rek dicokot deui mah eta teh nya direbut deui meureun ti Mang Atan. Bener Haji Allah we ahli sodaqoh, ahli ibadah. Ahli berjamaah mana? Sarakah. Kurang ajar gablek adi. Boloho boga tanah make jeung ek dihibahkeun. Baru teh tadi mah abi teh tos atok gitu Kang Atan. Tah ayeuna kieu wen Pak Ustad sing tenang heula nya. Ieu panginten masalah abi sareng Kang Haji Mayung ku abi bade dibereskeun heula. Kos nu heueuh. Moal bisa. Ieu mah nu Haji Mayung sia teh. Mhm. Ayeuna ge panginten abi ari kieu mah abi moal janten meureunnan kali tu teh ka naon teh nganteuran murang kali teh. Manehna mah keun Kang Ustad sing tenang Pak Ustad sing tenang. Engke ku abi bade didongkapan Kang Haji Mayungna. Ieu kumaha kok bisa manehna ngaku deui wae taneuh eta anu manehna nu Kang Haji kan abi ieu teu pati paham abi sumpah ieu teu masuk di akal deui wae ieu kasus terjadi seperti kun ti payun lain ukur Oh. satempat ampun para runting abi lain Nuhun. awan-awankeun Nuhun. raka abi da abi Nuhun. raka abi sadara sadaging abi Nuhun. sareng Kang Haji Mayung teh tapi faktana sapertoskeun kitu Hmm. nah ieu teh juruna baheula oge Deuleu itu ari Haji Mayung keur naon sudah ngukur tanah waatan itu teh jeung jalan deui diukur nepi ka di areuweuhkeun atas ka dieu teh wabo arek mau deui tanah waatan kawas baheula di aku tanah batur tanah adi di aku ku manehna la ilaha illallah nepi ka jalan-jalan diukur eta mah lah Haji Amplu eta mah teu boga akhlak ku aing bejakeun ka waatan keur halit mana waatan nya bejakeun jadi raka abi ngabogaan sifat gitu teh lah rada sarakah jadi hayang panglegana we nanaon oge gitu ya teh janten painten Pak Ustad
Abi nyuhunkeun waktos kalian abi nyuhunkeun hapunten. Nuhun sami-sami panginten abdi ge Kang Atan, Nya. hapuntenna ayeuna panginten diwagel ku abdi. Henteu wios-wios Nuhun. teu nanaon daripada engke terjadi tos dibangun tah. Ieu teh juruna teh. Di dieu teh. Aduh teu kudu muter. Teu kudu muter. Ka dieu we talikeun. Nah make jeung kudu puputeran. Mun tah abdi teh Kan sok ge sieuna teh kitu permasalahan kitu Kang Atan. ayeuna mah abi mah bade kieu we ka Kang Haji Mayung mah. Bisa teu ngabuktikeun nya Nuhun. susuratan waktu baheula emak jeung abah nginjemkeun duit meuli taneuh eta. Ku aing sia. Atan make jeung ek dihibah-hibahkeun. Nyieun pondok pesantren nyieun naon? Ieu teh tanah aing, ieu teh tanah aing, ieu teh atan. Sia. Tapi da cenah Kang Atan, Pak Haji Mayung teh tos gaduh bukti saurna teh. Bukti naon? Nya tos aya susuratanana eta tanah teh saurna teh. Susuratan.